Tah poe ieu si Dosol geus ngajak nguseup lele deui yeuh majarkeun teh rek menebus kesalahan cenah dunungan. Kusabab tadi peuting manehna teh geus meunang ilapat tina ngimpina teh. Lamun hayang juara nguseup lele poe ieu kudu make eupan sosis. Ilapat podol gole jera Dosol pan harita ge pernah nguseup lele make eupan sosis teh. Pan geuning sakitu budukna harita teh ukur meunang lele sabaraha siki geura coba. Saal se atuh cenah Bang, eupan ayeuna mah bakal bedar sep racikanna ge cenah kitu pokona cek si Dosol teh. Dikitukeun ku si Dosolnya heuh atuh kami teh jadi penasaran nya mana tuh lah urang kabalong ayeuna mah. Bari sakalian cik teh lah ieu nyobaan reel anyar. Ieu teh reel anu kamari dinu konten murak paket jeung si Dosol teh geuningan tah ieu barangna teh urang cobaannya poe ieu. Reel Daido Cyclone dunungan nu ukuran 3.000 ieu teh. Ieu hargana teh dihandap 500.000 nya dunungan tapi spekna alah wanieun pisan ieu reel. Geus IPX 5 terus drip gearna teh terbuat dari bahan kuningan. Dipake nguseup di balong kawas kieu atawa dibawa ka laut ge aman. Sok moal aya cai nu asup kana jeroanana aman. Mantakna ieu reel asup kategori reel super bundle ti Daido Fishing Team teh. Harga di bawah 500.000 tapi spekna kawas kieu mah nya wani pisan atuh da dinu lain mah eueuh. Ieu kenurna ku kami dipasangan adun fishing line extensifnya nu ukuran 0.28. Lamun dunungan tuman make kenur anu leuwih gede atawa anu leuwih leutik tinggal milih we da ukuran melengkap. Anjir, langsung wae ayeuna urang racik eupan sosisna ieu. Sosisna teh make 2 leunjeur ya si Dosol teh. Bari jeung teu tatapasini deui eta sosis nu teu tuah teu dosa teh tuluy dipites-piteskeun ku si Dosol. Perbedaanna mah cenah ai baheula mah make sosis anu murah geuning anu hargana teh sabaraha 10.000 teh geuning sabungkusnya. Ari ieu mah tah sosisna teh anu mahalna cenah anu saena kitu. Cikeng teh da sosis murah mah harita ge ieu ngasaan nya naon ieu mah cik aing teh asa tipung hungkul meni dagingna meni teu karasa. Sanggeusna sosisna dipites-pites tuluy we diwawajet kawas kieu nya ku si Dosol teh. Dina kaayaan kitu hiuk corelat gurawil gorobas ieu endog telur ayam chicken tuluy diteke eta ku si Dosol nepi ka bejad gawas kita. Endog telurna mah sabutir we dipake kokonengna jeung bobodasna teh. Tuluy we geus kitu teh dipuyer-puyer kawas kitu ameh galon nepi ka buciai jiga kitunya. Ieu mah bangun anu ngeunah dipake maraban budak pamajikan ge Sol euy kadon dibikeun kalele kalebar-lebar. Toba. Tah ayeuna tuluy dipurulukan anu kitu teu poho oge dipurulukan anu kieu. Tah geus digula galo makari we make esen. Ieu teh esen anyar tapi can ngaranan da moal ka dijualnya urang uji coba heula. Tah ayeuna dunungan urang anclongkeun ka deukeut koja sugan aya lele nu keur ngalongok babaturanana heuh. Tah di dieu. Tah aya ieu gucipek. Lep ceuk aing ge aya tuh lele keur ngalongok babaturanana. Beunang kauseup tah sia maneh asup koja ayeuna mah. Belagu da make ulin ka dieu atuh. Jadi kauseup. Kurang gawean sudah slowly. Ini badag sih cek aing. Madep ieu atuh dunungan reel anyar esen anyar meunang lele induk. Induk kedua. Ieu teh da geus nyieun video panjang nama tanu ieu di yetena Om Kei sok dunungan ditaronton geuranya ayeuna. Ya aing meuleupan geus